Aing lamun kawin genah benernya. Ah, mamang, heureuyan ah ku aing. Allah, kapan jodoh ini lahir? Dak. Kunaon ari sia teh? Geus, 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 geus. Diok, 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 diok. Banyol nama. Ngaruas aing wae sia. Hampura mang, hampura. Diok sia. Ngerokok nih sia. Sinarian. Aya no. Eta kopi halus amat, ini kos tukang peuyeum teu laku. Oh iya kopi ah. Biasa itu kopi teh warisan di Babeh Juned. Iya tong salah ya kopi ah. Jerona. Naon tah? Kertas. Garing anjing. Cungur bau tah, juga siga cubuk can dikelup. Ah, saante teu bau urang geus nyikat gigi make Pepsodent. Ah, Pepsodent basi meureun sia mah. Nu aya di warung Mang Karawi. Lah tong ngabaskeun cungur. Gaya sia kalau boga udud setengah batang oge itu ge ngalat hidung sia. Eh, yang penting nikmat. Ya, sia mah kieu aing nanya ieu sia. Nanya naon? Enak aing boga tatarucingan jeung sia. Tarucingan naon? Teh ucing mah sia mah. Aing serius. Ya, kieu. Lamun lilin ha. Hurung. Ya lilin hurung. Si lilin eta tadi tutupan gelas. Eta pareum. Ku sabab pareumna kunaon? Oh, kieu meureun. Tah ieu lilin. Tutupan ku gelas kieu. Atuh hawaan nya. Ah, sia mah sakola teh. Entakan belajar, wah kabur wae geus kitu ge teu nyaho. Atuh mun kieu mah ngaranna sebutna jelema euweuh pagawean. Ah, ieu mah tarucingan teh ucing kan bener cai aing ge. Sakali pan aing ngomong. Geus lah teu penting, teu piduiteun teu kan. Goblok mah bener. Ah, kalau mikirin kawin genah udah.